Aduh. Eh, saha ieu? Abi teh bade ieu kapiwarangan. Nah, aya naon? Bade ngabikin BPPS. BPPS. Kamu jang ka rumah sakit. BP BPPS BPJS meureun. Eta jiga nama. Henteu cigana jeung nya. Oh. Terus kumaha deui? Kita ieu dipiwarang tina tanda tangan. Kamu ke rumah sakit. Sumuhun. Oh, teu damang. Nyimuhun. Oh. Tapi abi teh ieu teh kanggo jang nikah di syaratnya. Nikah. Ke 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 ke. KPPS, BPJS, nikah. Maksudna kumaha? Hah? Kak. BPJS jang anu teu damang. Nuhun. Upami bade nikah mah kalbe. Oh, berarti hilapnya salah. Sanes hilap sanes salah. Ah, bodoh eta mah. Eh, atuh punten nya ngaganggu. Eta aya mah ti mana? Abi ti Cidaun. Ieu mah sanes Cidaun. Ieu mah sanes Cidaun ieu mah. Oh, Kang kenah ka Cidaun. Ieu mah Kabupaten Bandung. Oh. Ieu mah Soreang. Tah kenah ka Soreang mah ka Soreang deui. Ka Cidaun kenah ka Cidaun deui. Muhun, muhun, muhun. Atuh lepatnya. Ya Allah. Kade ah. Punten atuh nya Pak RT. Assalamualaikum. Nah, salieur eta saha nya? Nya, salieur. Kong, Assalamualaikum. Kong, Ya, Kong. Tuan. Hadir. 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 Kumaha, Pak? Eta biasa anu ka dieu. Asa lieur. Ah, buah-buah siapa Bapak nu tadi di luar, Pak RT? Naon kitu tadi? Abi teh jalan-jalan yang Terus? budak. Yang nyerios nyarira eta teh. Kumaha tuh? Gelo meureunna. Heuh, buah-buah. Eh tadi kumaha teh ngomongna? Nyantai. Gimana cenah? Nyantai BPPS cenah. Jang mah BPJS. Jang ke rumah sakit, maksudnya rumah sakit jiwa meureun. Jiga nama Tapi eta aneh teh. nanti kieu jang kawin oge. Hah? Lah tadi Jang kita teh kawin. ngomong sorangan di luar. Boa-boa manehna teh hayang kawin, can kawin-kawin wae Jiga nya. nama. Terus manehna teh gelo.